Aya gindingnya doa eta abong meunang Nabi mimitina Rabbir firli, nun Gusti abdi bobolokot ku dosa hampura, warhamni Gusti pikadeudeuh pikawelas pikaasih, warfa'ni luhurkeun darajat jisim abdi sanajan tukang beca abdi teh, tukang buburuh ngaduk, tukang macul, tukang ngaramet, tukang tandur, hina abdi teh paparin darajat nu mulia Gusti, warzuqni paparin rezeki keur nganafkahan anak bonco, ngarah abdi teu ngarumpak kana barang haram Gusti datangkeun rezeki nu halal, wahdini hate abdi teh bangkeurak Gusti, keterangan agama mah kana ceuli teh unggal poe ka kuping, tapi abdi teh beteu daek we nurut teuas-teuas teuing paparin hidayah jeung taufik Gusti. Sanajan segala aya ari abdi gering mana teu aya hartosna, wa afini paparin kacageran lahir batin, kumaha tungtungna wa'fu anni nada pangampura Gusti.